Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat anu bahagia, wabil khusus para ulama wal asatidil kiram anu kupribados cintai. Alhamdulillah pada kesempatan silaturahmi pribados sareng al-mukarram Kiai Dimyati anu pernah tatangan waktu di Sekong kirang langkung tahun 46 atau 47. Alhamdulillah para wargi sadaya pribados salosna dimulai tahun 89 total pribados tarabisan kama aja tarabisan acara di muka umum. Tetapi berhubung dinten ieu pribados saleh silaturahmi jeung pribados tukang acara mahaya disoleh aya anu sanes pribados mah hanya perlu silaturahmi tetapi ala kadar periodik cenah kedah kamukan sakedah supados masyarakat mungkin nyahoeun kabeungeut pribados babaturan dimyati waktu di Sebo. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat yang berbahagia, memang tangkep acara haul Tuan Sayyid Abdul Qadir pribados ngarasa gembira ningali masyarakat masih kene bisa memperingati haul. Karena para hadirin kaum muslimin wal muslimat, kerusakan zaman anu ayeuna parang seueur manusia anu nyebabkeun ieu kenah lamun urang nyebutkeun ibadallah lijallah agisuna li ajlillah eta parang musyrik kenah dibek ditu nyebutkeun musyrik pedah menta tulung kasarian di al kupribados sok dijawab pendek amat eta otak dia nyebutkeun musyrik menta tulung ka makhluk anu li ajlillah. Coba lamun eta kudu musyrik kabeh pribados ieu kira-kira pribados kata kumis kabeneran kira-kira kaseepeun ongkos mobil seepeun bensin aya kawau di dieu Kiai Dimyati pribados ngomong coba Kiai Dimyati pribados menta tulung namun alkos 10.000 kanggo meter bensin kira-kira musyrik moal minta tulung ka Dimyati. Ai minta tulung ka Dimyati teu musyrik, ai minta tulung ka Rijalullah disebut musyrik sama nama otak iya begitu. Benar. Jadi para hadirin kaum muslimin wal muslimat, memang tarekat Tuan Sayyid Abdul Qadir tarekat paling hebat. Tetapi loba tarekat bantah. Anu kumaha kadang-kadang muji ampaikan setengah penting jeung sepeker bari bareng jeung awewe segalanan. Kadang-kadang aya tarekat anu kieu pokona atuh tarekat bae muji lobakeun 24.000 kajeun geusara salat geusara asar geusara maghrib kula tarekat kurang leuwih sama urang makan mie.
Keayah lu istibatan Rasul pun takkan pernah meninggalkan sholat mulimawa, apalagi kakarak orekan. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat, penting sekali dalam langkah memperingati hal kuat Said Abdul Qadir. Ulah kudu hanya nyambat ngarana, ulah kudu minta tulung karena kalakuanana, tetapi perlu dikoreksi akhlak budi pekerti anu dibawa mantenna. Sabab lamun ulah minta tulung katuan Said Abdul Qadir jalan tukang ampekan doraka kira-kira menang pertulungan muat sanggukeun nulungan lagi sanggukeun. Karena para hadir kaum muslimin wal muslimat tonggoba dan coba pikiran lamun seluruh manusia parantos diwajibkeun ngaraksa, parantos diwajibkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala meneliti, parantos diwajibkan ku Allah ta'ala urus kanu pokok nu 5 perkara bila kuliah hukum. Nu mana paling terutama masalah agama. Itu loba kali itu masalah agama. Loba itu masalah pendidikan agama. Sabab para hadir kaum muslimin wal muslimat ya. Lalu masa ayeuna manusia berjalan muka pesantren jalan. Aya nu ka pesantren modern, rek jadi kieu di ka pesantren modern. Paling bisa bahasa Inggris jangan awan. Nah, coba berapa hadir saya. Kadang-kadang manusia dicoba minta ruangan dibiasi putra pula akhirnya menuju pesantren dianu pesantren modern rek bisa mau, rek bisa ngaji, rek bisa baca kitab kuning. Jadi ketika pesantren modern masih pada layak santri, ayah paling yang pesantren kiai jenawadana. Kalau yang nyanggakeun putra supaya pesantren di dia karena cenah etana kemenang ujianana aya ge muatakna BE kemenang ujian kakara kapodo lumantar cek kula bodoh-bodoh lakukan ujian anak apa tidak belah kapodo ayo sebenarnya kadang-kadang aya ujian yai wayana ieu nyanggakeun anak kula kang didikeun lantaran rek diatuskeun ka universitas uang karena kedataan pula tega buat kula muga-muga kabeh umat Islam berulah diri buat kanan model gitu. Padahal lamun manusia berpikir kabehan, umat Islam berpikir kabehan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.